dongeng tadi ditu teh kapan loba aya makhluk aku malaikat sadidrat Allah Masya Allah kan kuari mah di bumi ayeuna nu ku urang katingali ngamparna bumi ya Allah nangitakeun sa Allah berpikir ngaranna yattaqun la ayatil liqaumi yattaqun bagi kaum anu takwa sieun ka Allah pasti berpikir itu gunung-gunung Masya Allah satu ketika mah eta gunung teh bitu geuninganna urang nyaho gunung bitu aku kula di Garut gunung galunggung gitu belah dia nama loba gunung nu cek kenean aya anu oyag-oyagan taneuh teh pindah datang ka 1 kilometer maha kawasa Allah dali tuh urang teh Lapindo bari ieu ban urang teh ke tahun mana ke Jawa Timur lewat ka Lapindo kos kitu horeng Lapindo teh ciptaan Allah maafil geus pugu guari Lampung loba palawijo termasuk di Banten di zaman Belanda teh aya lawang-lawang anu siluman lawang teh sebab naon eta lawang teh ditutup di jero tandeh aya lawang korenganan di zaman Belanda geus ditelusuri di Banten teh ieu teh aya bibit-bibit anu istimewa mas urang ningali di Rangkas Bitung urang ningali di dieu di Bayah urang ningali di kebelah ditu terus eta teh kan aya pintu-pintu kecil lamun ku urang ditingali nu nyahun kan ditutupan ku Belanda nu mantep ketika jalan Serang Banten digali teh kok ieu teh aya sesuatu anu henteu bisa diderot begitu ditelusuri tingali ieu teh aya besi di handap besi ka horenganan aya guha sieun urang Indonesia teliti di jero teh aya guha buatan Belanda baheula Belanda 300 tahun di urang 3 abad eta teh geus diteliti sekian puluh tahun ke depan ieu bakal jadi kuari kan geus pakai satelit langsung ke Banten sekian ribu hektar di jerona emas Masya Allah ini terjadi kuari teh geus jarani emas ya Allah ya Rabbi begitu kurang ditelusuri di Jawa mah ya jelema jadi emas Mas Tono Mas Kodir Banten lumantak kuari teh aya teh keur masa-masa transisi ka genting masyarakat pada ngomong naon bae ge nu penting mah ieu teh aya transaksi anu ulahnya hosa kabeh lagi wallahu alam seperti eta teu kudu diteruskeun sebab naon potensi anu luar biasa ya gali tek cokot batuna terus hancurkan dengan cara-cara tertentu dan tersendiri bakal keluar rembes emas di kulon malin lalagaan saban teh makanya saban termasuk Jakarta metek aya pemindahan ibu kota Jakarta ka ditu teh urang teh nyaho urang mah nyaritakeun teh hanya sekedar birokrasi bae jauh amat ngengkang amat aya naon sih di Jakarta Belanda geus kajelaskeun paling potensi tanah Jakarta di hadapna aya emas wallahu a'lam urang lain suudzon seperti eta ieu mah geus nyaritakeun kitu baheulana nek nyaritakeun teh sabon taman nagara mah urang mah nek nyaritakeun teh paingan cek Kangjeng Nabi engke mah masyarakat di Lampung teh asal macul emas bari mah karek jelemana doang nu macul sing emas ya Kangjeng Nabi dina hadis ge caritakeun dina Qurtubi di akhir zaman sekali ge bakal macul teh kaget puteus beundeuleu emas geus teu kudu dikelola deui langsung jadi emas babunga petani teh dijual jadi sekali mah dibalikan gitu 2 kali loba petani ngajualan emas naik ujung-ujungna emas teh laku emas teh laku engke mah lantaran macul di dieu emas macul di dieu emas emas teh hasilna sih mah lain emas maculna hasil mah
telaku sakumaha telakuna baheula di zaman kerajaan. Di zaman kerajaan lamun urang maca sejarah-sejarah kerajaan opak jilid gede ngal kaburu sia macana. Wah, aju macana ge kos aja pendi mah lambat. Atuh maca kos kitu bata mah kira tamatna. Tuh. Urang lamun nyaritakeun kerajaan. Nah, di Banten aya sabaraha kerajaan, di Indonesia aya sabaraha ratus kerajaan. Kunaon sih make mahkotana kabeh ge termasuk Gajah Mada emas kabeh. Termasuk Siliwangi emas kabeh. Kunaon eta make di saat-saat di Batur encan hebat, encan loba emas tapi di Indonesia gelangna emas, di dieuna emas, cincin emas, giwang emas, segala rantena ge emas. Ieu mahkotana ge emas, taretes ku emas-emas jeung berlian eta teh di Indonesia di zaman kerajaan baheula. Zaman hese tapi emas sakitu lobana. Geus potensi di Indonesia emas ditinggali tina giwang kerajaanana, anting kerajaanana, rantai kerajaanana, termasuk mahkota kerajaan anu pinuh ku emas jeung ditaretes ku berlian di zaman eta geus sakitu poharana. Tila asupeun kuari kana kas gali nu di Gunung Papandayan Garut, nu di Gunung Karang, anu di Lampung, di Galit aya titik-titik da urang lamun ningali kuari ka titik-titik penggalian penguburan eta aya kabeh. Eta teh geus aya tah lamun di Garut di dinya cenah di mana kieu di kagali beak kujin sia modar ti heula. Di Banten mah komo di Banten oba aya titik-titik sejarah da teh buka oh iya dianu asli kieu aya emas sompong gede kieu nyisingna maksudna. Sia masuk ka mana mah heran. Asli emas balokan parah. Ya Allah ya Indonesia pohara. Di samping anu dititipkeun di Swiss Bank Dunia. Eta makan dokumen lain emas anu dititipkeun di dituna. Baca ke urang sejarah. Masya Allah kan pohara. Nah, itu bakal aya huru-hara, bakal aya huru-hara di saat mana? Mali bejakeun. Saat aya perubahan di negara demi dan demi. Tadi itu ada demit. Seperti itu. Masya Allah kari. Ya Indonesia diperebutan teh lain sakadar ku Amerika, lain sakadar ku Inggris, lain sakadar ku Prancis jeung ku Belanda. Tapi Jepang ge hayang ka Indonesia, Cina hayang ka Indonesia, berbagai negara sadunia kabeh neuleuh ka Indonesia sebab di Indonesia naon eueuh. Naon eueuh di Indonesia. Manusia-manusia da sing garitek atuh ka Karawang aya, ka Purwakarta aya, ka Subang aya, di Bandung aya. Hayang neuleuh trilik-trilik di Bali. Geus kusur kuaha. Hayang cenah opos tegro atuh tinggal ka ditu bae ka Papua. Ambalaya sih lengkap di Indonesia mah kasep, ujore, ambalaya. Manusia-manusia berpikirnya cerdas. Emang anu pangheulana bisa nyieun mobil saha nu sabenerna mah Indonesia. Anu nyieun kapal Indonesia. Ngan ditutup di Bareuli. Anu bisa nyieun kapal mobil bisa hiber Indonesia. Tenaga surya Indonesia jelemana langsung ka imah kula bebeja waktu teu diterima ku Pak Harto ceurik manehanana karena nyari-nyaritakeun ini di Indonesia gelasnya sudah ada lengkap 1 2 3 5 sampai 4 5. Nah kalau kamu di sini ntar gelas mana sebab ini udah ada yang punya semuanya. Ceritanya seperti eta. Nah kan ke Jepang dibelikan ke orang Jepang wari aya di Jepang. Indonesia pembunuh darah dingin paling hebat Indonesia. Di kumaha tuh? Di barat lamun ngabunuh teh kejem di barat mah. Di barat ada ngabunuh teh aku hogak heula. Di parahiangan mah diajak ngobrol seseria. Bari seuri bari ngabunuh di mana aya di luar negeri malah aya. Di Indonesia bari seuri cegrok. Entas ngabunuh teh seserian. Goblok gitu coba. Indonesia gua lengkap di Indonesia. Masya Allah. Tepuk tekaruh nyiptakeun edan sa Indonesia ambalaya.
di mana aya nu edan rombongan kos kitu atuh. Jawa Timur nu edan, Jawa Tengah di Bandung nu edan, di Banten nu edan. Kok serempak amat sih nu aredan. Bisa nyiptakeun nu edan sagala di Indonesia. Nah juga adalah goreng edan beneran. Tapi bener. Maksudnya bisa di Indonesia. Nu nyeun igomah di Mekah eta kurang Madura, Masya Allah. Kan mahal eta puluhan real. Kurang Madura mah diciplak persis jasa. Atuh wala real wala rupiah. Atuh orang Arab lagi bingung aing ngaluarkeun jasa kita pieu nu cari cing goba amat cak gini ya. Aing nyiptakeun igomah teh mun sakurang mah 1000 tapi ieu ambalaya amat jadi ribuan kieu. Barang di dieu aya igomahan, barang di dieu aya igomahan. Eta tangkorak Madura. Sabaraha puluh tahun karena katangkep. Masya Allah. Nyen sim bisaan orang Indonesia percis nanaon lagi. Timiti nu bener datangkan nu teu bener lengkap aya di Indonesia. Ya. Gele, polisi hantem-hanteman terus. Pokoknya mah tidak boleh ada ganja, tidak boleh ada narkoba. Nya polisi nu ieu anu ngaberesan narkoba, polisi ieu anu ngadatangkeun narkoba. Lengkap. Aya kami di Indonesia mah. Ayo, polisi ieu tidak boleh ada narkoba. Harus diselesaikan, harus dibersihkan. Tangkap, beritakeun. Nu ieu mawaan narkoba. Selesai Indonesia mah. Masya Allah. Wah, urang bener ya. Tapi urang teu nyogok eleh ke di meja di hakim. Urang salah tapi maka duit. Bener. Ieu urang kumaha hebat tadi Indonesia. Di Indonesia mah jadi presiden jadi putuskeun ati penting di negara mana. Ieu keur carita hebat da Indonesia, mah keur carita hebat da Indonesia. Nah, masalah di Indonesia. Jadi bae. Bila perlu memeh subuh lah. Waktu wiridan Indonesia. Istimewana di Indonesia kurang naon hebatna di Indonesia. Aja kumaha gitu ya kumaha biasa bae. Masalah. Seuri sia. Ieu kan keur carita nyiptakeun mahfil ardi. Ya. Ieu telah ayatil liqaumi yattaqun. Bagi kaum-kaum manusia ka Gusti Allah makan berpikir tatadina ieu bumi teu eueuh, tatadina ieu langit teu eueuh, tatadina alam teu eueuh. Haju lain petet lain jajadian dan horenganan diciptakeun ku Sang Khaliq Gusti Allah. Kemudian ku ari urang cicing dina ciptaanana termasuk urang ieu teh ciptaanana. Di akhir ya ciptaan teh bakal digulung kiamat ngaranna liqaumi yatafakkarun yaqilun yattaqun musieun ka Gusti Allah tafakkur berpikirnya asal lagi ti Allah ku ari diurus ku Allah engke bakal babalik ka Allah naon artina atuh urang sesenangan di alam dunia jangke bakal babalik ka Allah urang teh bakal dipenta pertanggungan jawab secara pribadi masing-masing. Amal naon salila di dunia teh pagawean naon salila di dunia nyisieun atuh urang jang supaya sieun ieu langit diciptakeun bumi diciptakeun Allah nyiptakeun surga Allah nyiptakeun neraka ieu teh supaya sieun liqaumi yattaqun bagi kaum anu sieun ka Allah berpikir sebab ieu merupakan ayatin dalil. Kabelah itu nama terus ku Kangjeng Nabi setiap saat, setiap zaman Allah nurunkan Rasul nanti miti Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, terus kabelah dia nak Kangjeng Nabi Musa terus, kabelah nak Kangjeng Nabi Isa terakhir Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu mere beja urang teh nyaho teh ti saha ti Kangjeng Nabi. Urang nyaho aya langit ciptaan Allah ti Kangjeng Nabi, aya anu menghuni langit ti Kangjeng Nabi. Ieu bumi ciptaan Allah nyahona ti Kangjeng Nabi. Ieu sagala rupa kemewahan. Ieu teh ciptaan Allah cak saha cak Kangjeng Nabi. Beuh bahagia jelema anu bisa nyaba ka Kangjeng Nabi. Sebab Kangjeng Nabi teh cahaya tidak berbagai cahaya anta syamsun anta nurun. Dongeng-dongeng teh di ditu teh kapan loba aya makhluk malaikat sadar Allah. Masya Allah kan.
Warima di bumi ayeuna nu ku urang katingali ngamparna bumi ya Allah nangitakeun sa Allah berpikir ngaranna yattaqun la ayatil liqaumi yattaqun bagi kaum anu takwa sieun ka Allah pasti berpikir itu gunung-gunung Masya Allah satu ketika mah eta gunung teh bitu geuninganna urang nyaho gunung bitu aku kula di Garut gunung Galunggung Gunung Galunggung gitu, belah nama loba gunung-gunung oh nu cek kenean. Aya anu oyag-oyagan taneuh teh pindah datang ka 1 kilometer. Maha kawasa Allah dali. Tuh, urang deuleu Lapindo, bari ieu ban urang ke tahun mana Jawa Timur lewat ka Lapindo. Tuh, pas kitu horeng Lapindo teh.